ayah urang cipor enak bargi abdi sadayana salaki tegah hareti kuat malah ulah basilat gugude cocoba murang rumah tangga sakapeng geus ludeng erek menta diserahkeun tapi nan tong aral ua kawas lain wanita ulah sok ngagoda gugu ke cocoba gugu dah cocoba munurang rumah tangga sakapeng geus ludeng erek menta diserahkeun tapi nak watos payah kawas lain wanita ulah sok ngagoda dapugu gecocoba alokan no epeng ngagosi uwa gentosan dewa enak erep kendai wa tapi na pohara kawas lain wanita ulasok ngagoda dapugu gecocoba masih digoyang kagosi uwa cenah itu eh teh eka eta inco di kolong cenah di kolong panggung kaditu bogoh, kadie bogoh kabogoh araya kabeh kaditu kumaha, kadie kumaha kasadaya pada bisukan kanu itunya aku belana kanu ianya aku sabarna kanu itu dayinya aku bagerana kasih manena, asih kumisna aduh riweh aduh aduh riweh riweh di dina sorangan bengong lain kurang dahar uah loba nu bogoh tungtung nariweh ayo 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 penari sasap abdi gaduh ka bogoh anyar moal eleh ku nuti payun jangkung ageng ayeuna jangkung ageng sami ageungna wanya hun dasar kudu saruana jadi 11 12 uwa ngaku na bujangan teu sangka geus incuan incuna loba dua kali menangkeun lalaki buaya gara-gara gampang kagoda kula laki dasar buaya dua kali menangkeun lalaki purunyus gara-gara gampang karayu ku Pak Andi bener dasar purunyus wah oke tos saya pasti sih nak hatur mau nyawanya di payunan sedekah laguna mangga hatur nuhun dina banda Sunda.